Sampurasun baraya saung wayang daraut. Ieu seueur anu naros dina kolom komentar atau napi dina inbox. Hoyong video anu sakaligus beres cenah. Ya ieu urang cobi ngadamel wayang golek Gatot Kaca nya dugi ka beres. Mangga urang sakseni baraya. Ti mimiti urang ngabakalan ieu bakalan ngana kangge wayang Gatot Kaca. Prosesna seperti biasa urang sogatan atanapi dipasihan awahan pikeun ceuli, pikeun irung atanapi jeung sajabana kitu. Sangkan dina ngabedahna teh henteu tarahal teuing. Ta urang ayeuna ngabedah ieu proses anu salajengna nyaeta ngabedah wayang saacana ngukir teh kedah dikieu heula baraya. Nangtoskeun tagauk wayangna terus ditilik-tilik dipapantes istilahna. Ulah dugi ka katingal teu nyari kitu. Salajengna urang ningkat kana proses pengukiran ieu teh. Proses akhir dina atahan meureun nya dina mentahan wayang teh ieu tahap pengukiran baraya. Ngayogikeun skill anu luar biasa. Oge perkakas tanapi parabot anu sareukeut. Meh hasilna teh henteu ngabulu. Teu si tapak pesona teh leucir ari ku parabot anu seukeut mah. Ngan kahade bilih kana panangan kitu ulah istilahna mosisikeun leungeun anu nahanna teh di payun. Tetep posisi leungeun anu teu nyepeng peso teh kedah di tukang gitu. Komo pikeun pemula mah ulah pisan mosisikeun leungeun di payuneun peso. Terkecuali tos pro meureunnan nya. Geus gaduh ugeran. Tah ayeuna urang ningkat kana ngukir uluk pakuna. Ukiran uluk paku ieu teh sakedap deui ge beres meureunnan tina proses atahan atanapi bodasan. Tah dibaraya sok cebatna naon atahan atanapi bodasan. Mangga di kolom komentar kitu di sebatkeun. Ieu teh wayang golek Purwa nya versina atanapi wanda Purwa. Lah punten we abdi mah masih keneh diajar gitu, tebih keneh kana sae. Tah kieu meureun baraya proses akhir dina pengukiran mah kitu. Lembe urang cet ieu teh salerosna didempul heula nya saacana dikieu teh. Margi dempul mah atos ku abdi divideokeun anu video-video ka tukang atos diterangkeun. Tah ieu hasil dina ngelir atanapi ngawarnaan. Ieu kombinasi warnana kahade ulah nembak, ulah nabrak. Ulah hejo panghide jeung hejo, ulah biru panghide jeung biru jadi kudu aya nu nyekat kitu warna nu lain. Ngarah aya kontras kitu. Tah ieu saatosna di brom ku brom emas sadayana. Kieu baraya. Wandana wanda klasik modern meureunnan. Teu acan dipeleng cobi engke urang peleng ieu nu salajengna. Ieu karek meleng setengah jadi meureun nya teu acan matana teu acan beunta istilahna teu acan aya bola mataan.
Ari halis kumis mah atos teu acan di sekar ketik oge gitu. Aing sakieu ge tos katawis anu banggana atos sadayana gitu ngadamel halis jeung sajabana anu laleutik garis-garisna. Tah kieu hasil akhirna baraya anu hoyong video dugi ka rengse teh ieu aya mudah-mudahan kajawab.